Heja ah ka kebon heula. Rek ka mana deui? Ka kebon heula ngalamun. Montong kamari ge dicarekan ku batur. Entong sok kanu kebon batur Ah, deui onang ah. Entong. Mending aja dah udah dia ya. Calik jeung aing. Ngobrol mending ge hade entong kana kebon batur deui. Kamari ge ieu teh geus kudu nyusul. Sabaraha urang kamari genepan nu nyusul ka aing. Nah, naon ini nyusulan segala? Da sia ka kebon wae batur. Aing mah baru kamari ngalaan aing bae lah. Heeh, kamari geus ditenggelan ku batur, ayeuna ditenggelan di beuki ruksak eta beungeut teh. Da kebon emak atuh teh. Lain kebon emak pan geus dijual ku aing teh geus dijual. Ku anak-anak teh geus dibantukeun. Iraha bebeja teh kamari teh Heeh, bebeja. tinggal teh pan geus bebeja, ngan pohoan. Aing mah. Malum mama pikun. Kumaha atuh teh lieur mah teh. Heeh, lah lieur ge lamun eueuh ka kebon urang. Nu behana ulah kanu batur. Ah, ieu mah. Eh kalau batur mah ke disiksa. Borong mah teh malak sampeu di dinya kamari teh. Heuh, eta teh geus nu batur kade. Aing mah. Bisi ruja deui beungeut. Kumaha atuh nya? Eta jeung ping ping gitu-gitu. Ampun. Kamari ge Sia teh tukang ojek. ngabejaan tadi atuh goblok. Tukang ojek kamari ge marelong nih nih nih. Cautak cenah. Ah, atuh nah kumaha atuh nya? Boncut ka mana nih. Era atuh. Geus lamun rek ka kebon kanu urang, kanu beh lebak. Anu belah lebak ya. Heeh. Heeh. Amun ge ala pucuk suuk. Heeh. Yang param sia heuh. Heuh tenang. Heuh, jangan lalap. Pangalakeun ku aing. Heeh, jangan Aya lalap. walu enawan bawah heuh. Heeh. Heuh, aing ini teh lah Kade atuh nya. ulah ulah kanu batur Heeh, omat. heeh. Ayo tuh nya. Bisi tenggelan deui eta beungeut, ditenggelan deui make Doakeun beuki mah. rujat nih nih. Doakeun mah. Heuh sok. Mah, kade hati-hati. Heeh, ayo ayo Apa teh nya aduh, poho deui mah teh. Di dieu kitu. Ciong teangan ah di dieu sugan aya. Lawang panto kebon si apa teh. Aduh. Aduh, tulungan jajang. Aduh, mah tulungan ah. Labuh, aduh, ieu teh. Tulung, tulung. Geuning pucuk sampeu teh marorontok. Aduh, keur engke peuting. Kamana si sajangnya inju teh aduh, teu datang geuningannya. Ah, i jagong geuningan anu kolot ah. Sugan aya nu kolot ieu. Oh, aya ieu. Ah, geuningan. Karolot geuningan ah. Belak si apa teh gede alus nya geuningan. Ah, pilihannya nu karena hungkul ah. Naha eta teh. Kalau jago ngora kene astagfirullahaladzim. Hei, ini. Saha eta teh ngomong. Aduh. Kumaha eta? Hei. Ini. Nah tadi angon ku budakna ieu teh. Hei, Karolot jago teh nya. mana setengah jago. Aduh, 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 aduh. Eh, Naon ieu teh naon, naon? Terus. Eh, Kemana itu kapan anakna? kebon si apa ieu teh? Siapa naon? Sok burukeun. Kebon Balik, si balik, apa balik, ieu balik, teh? balik. Aduh. Eh, Sajang, kemana ieu? balik, balik, balik. Astagfirullah. Aduh. Geus, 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 geus. Aduh, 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 aduh. Geus, geus. Tong kitu atuh ka kolot teh ngewa, aduh. Kemana sajang teh? Sok, sok, balik, balik, balik. Sajang, aduh. Balik. Balik, sok. Alah, aing jeung aya nu gelo nih. Sok, balik. Aduh, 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 aduh. Aduh, naon teh ka kolot teh kitu? Sok, balik, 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 balik. Ke heula, ke heula. Balik, balik. Can piru ieu na can piru. Balik, balik. Eh, sok, sok. Aduh, ieu Ke heula. Kap kap. Naon ai sia? Aduh. Ka aing teh. Ieu. Aduh. Geus wayah kieu ieu teh. Geus dek magrib. Cing geura dek salat, anguran heh. Lu si apa ieu teh? Apa si apa? Mengkuring. Heeh kan. Hei, matak cek aing oge naon nini nini teh ieu teh. Ieu. Ieu teh geus dijual, ieu teh ketah ieu nu bogana. Geus tong ngalaan wae nu Apa kitu. lu si apa ieu teh? Lain nu si apa-apa, geus dijual. Ku aing pan geus dijual, geus carita matak aing teh. Sok balik balik. Bisi kudu modaran aing geus geus loba nu ngadatangan teh ieu der ngaladi ngaladi. Ieu teh geus jadi nu batur. Can pinu atuh can pinu. Eleh. Sok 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 balik balik. Hampura ieu teh pikun. Rada kumaha heuh jeung rada kieu deui. Boga indung teh. Sia mah kitu ka aing teh. Lain da teu beunang di ieukeun, teu beunang dipernahkeun aing ieu teh. Ka indung teh sia. Nah balik balik balik. Hampura engke engke digantian ai ieu mah nya. Jagong mah tenang. Sok sok sok. Aduh angon atuh, angon boga ni indung teh angon. Oh, lain teh dicarek, di baheula ge dicarek ieu teh ngan kieu bangkawara. Ini gejul teh. Kita sholat angguran teh tuh, reh maghrib. Mantap, mantap, mantap ini. Hei. Itu loba keneh jagongna. Aduh, kudu beudang di patahan, mantog. Aduh. Palingan we sugan teh ku babi, Ku anak. ku bedul. Aya pek teh geuning ku nini nini. Anak diurus teh kadon kitu, aduh. Aduh. Kang Haji hampura ayeuna mah da kumaha heuh nini geus pikun. Keun masalah engke mah digantian jagong mah sabarahaeun dan maklum nini nini geus kieu geuningan. Ieu teh nini nini teh aduh heuh nya kieu. Ting kumaha keur mah goreng patut gaduh nini teh tapi Kawinkeun deui atuh mending ge. Heuh dikawinkeun da nu hayangeun atuh. Ah, atuh neangan we anu sanapeun. Kamari ge aya si Sobri. Cuman heuh da kitu atuh geuningan. Pas ningali teh banget nini indung kuring teh sampai ka kabur. Yeuh, keur meujeuhna jagong teh nya. Mohon. Anu wayahna ieu nya. Ieu teh geus dijual ka batur jagong teh. Wayahna ku digantian. Keun masalah kabanar mah insya Allah ku abdi ditanggung waler. Nah gitu. Ngan ayeuna mah kieu hampura ieu nini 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 Di hampura, di hampura. Heeh. He, nini, he dengekeun. Mata kula sok ka kebon deui batur teh kieu aing deui geuningan. Nah, aing mah teu apal atuh dijual kebun si Abah kamari. Ku aing teh atos diieukeun kamari, tos dijelaskeun, tos diical ka batur. Matakan ulah cek aing entong-entong kade. Tuh, mangane keur meujeuhna ngeunah ieu mah. Muhun ngeunah-ngeunah, aduh. Jung we bawa ieu mah bae. Heeh, keur urang engke mah engke mah urang cangcang, heuh da Bae kumaha geus nya. we ieu mah Da urang geus mah. Aing geus kieu mah da kumaha geuningan. Urang kulup Mun bisa atuh mah kurungan atuh. Urang Heuh kulup teh ah. kudu kurungan. Kurungan atuh lah. Sok. Nuhun Awas sajang ulah atuh ka ah. kebon batur deui. Moal ah. Di dieu, nini. Hayu ah balik ah. Yuk atuh balik atuh. Maghrib. Maghrib gara baralik ah ayo. Keun lah masalah jagong mah. Ayo, ayo. Ayo geus. Urang tutup deui nana.